biasa dianggap kurang sadayana sebagai bagian dari kepatuhan terhadap protokol kesehatan. Anu kadua ngangge masker, alhamdulillah ya. Bahkan ayeuna masker anu kapungkur hargana awis ya. Di awal-awal pandemi hargana mahal ya, masker medis gitu. Alhamdulillah ayeuna terjangkau bahkan gratis gitu. Bahkan gratis ya. Aya nu banyak seueur aya mah anu ngabagi-bagi masker ya. Salajengna kantos menjaga jarak ya, tidak berkerumun, menjaga jarak. Alhamdulillah insyaallah ya. Kalaupun tetap kurang melaksanakan pengawasan di gedung dakwah ieu tetap kurang biasa ngajaga jarak ya. Bagi tempat salingna oge tos diatur sakumaha mestina, dan insyaallah jumlah ahli pengawasan di dia oge pas sedek-sedek sehingga biasa menjaga jarak insyaallah. Maka para bismillahirrahmanirrahim ya, sakali deui ya, mudah-mudahan tetap pengawasan dina Sabtu enjing-enjing ieu biasa tetap berjalan, tetap dilaksanakan dengan tetap mematuhi protokol kesehatan insyaallah. Salajengna para bismillahirrahmanirrahim, bergantina tahun kurang di tahun 2020 ke 2002 ieu kantos bagi kita sebagai seorang muslim ieu merupakan bagian dina tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Bergantina hari, berganti minggu, berganti bulan, termasuk berganti tahun, ia merupakan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Anu ieu teh merupakan sarana kangge urang sadayana untuk berpikir, untuk merenungi, untuk mentafakuri ciptaan Allah Subhanahu wa taala, untuk mentafakuri ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala anu aya di bumi ieu. Sakumaha disebutkeun dina Al-Qur'an surat An-Nur ayat ke-44. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yuqallibullahu al-laila wan-nahar inna fi dzalika la'ibratan liulil albab. Inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun malam dan siang sebagai sesuatu yang bergantian, silih berganti siang dan malam. Naon tujuanna silih berganti siang dan malam ieu teh? Inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Anu sapertos kitu teh mangrupikeun ibrah, pelajaran bagi orang-orang yang berakal, bagi orang-orang yang melihat, yang berakal. Nah maka para warga rahimahumullah, pergantian tahun ieu teh sakali deui ieu mangrupikan sarana di Allah Subhanahu wa taala supaya urang senantiasa berpikir, bertafakur karena ciptaan Allah, karena tanda-tanda kekuasaan Allah. Salah sawiasna nyaeta berganti siang dan malam, termasuk berganti tahun. Selain untuk menjadi pelajaran berganti siang dan malam atau nanti berganti tahun ieu oge mangrupikeun sarana kangge urang sadayana supaya tambah syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Dina surat Al-Furqan ayat 62 disebutkan, "Huwallazi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura." Dan dialah Allah yang telah menjadikan malam dan siang silih berganti
bagi orang-orang yang ingin mengambil pelajaran tadi yang kahiji awarada syukur dan orang-orang yang ingin bersyukur. Jantan para wargi rahimahumullah pergantian tahun ieu sakali deui anu kadua nyaeta supaya urang sebagai sarana supaya urang sadayana tambih bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Margi tantos upami dietan para wargi rahimahumullah dina tahun kamari betapapun penyakit, pandemi, musibah dongkap ka urang sadayana dialami ku urang sadayana, tapi ternyata nikmat Allah Subhanahu wa taala langkung ageng, langkung seueur tibatan musibah penyakit anu dongkap ka urang. Upami dibandingkeun antara musibah anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala sareng nikmat anu dilungsurkeun ku Allah ka urang sadayana, sakali deui ieu musibah ieu tidak seberapa dibandingkeun sareng nikmat Allah anu luar biasa agung. Tanpa salah saweus nikmatna nyaeta urang tetep masih dipapari nikmat iman, nikmat Islam, oke nikmat sehat, nikmat masih kena biasa menghirup udara di tahun baru ini. Di samping tantas para wargi rahimahumullah wargi-wargi urang sadayana tos seueur anu ngantulkeun di tahun kamari. Allah masih maparin nikmat kami urang sadayana masih biasa hirup dina tahun 2002 Hijriah. Sakali deui ieu mangrupikeun nikmat Allah Subhanahu wa taala anu upami dibandingkeun sareng musibah penyakit pandemi anu menimpa urang sadayana ieu tantos nikmat Allah langkung ageng tibatan anu sanes. Maka para wargi sadayana rahimahumullah salah sawios nikmat Allah Subhanahu wa taala anu dilungsurkeun kami urang sadayana nyaeta nikmat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah Subhanahu wa taala anu dilungsurkeun kami urang sadayana ieu mangrupikeun nikmat anu bahkan teu tiasa dibandingkeun sareng ibadah urang salami di dunia. Antara nikmat Allah anu dilungsurkeun ka urang sareng ibadah urang di dunia geus teu tiasa kabanding. Teu tiasa dibandingkeun tantos langkung ageng rahmat Allah Subhanahu wa taala, nikmat Allah itu. Bahkan dina salah sawios kisah disebutkeun dina salah sawios hadis disebutkan aya seorang hiji jalmi anu damel senantiasa ibadah terus ke Allah Subhanahu wa taala puluhan tahun, tidak pernah menginjakkan kakinya, melangkahkan kakinya kecuali dalam rangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di akhirat Allah Subhanahu wa taala nyebutkan udkhulul jannata bi rahmati. Masuklah surga karena rahmatku. Tapi eta hamba nyebutkan adkhulul jannata bi amali. Saya ingin masuk surga karena amalanku, karena ibadahku. Dugi ka akhirna Allah Subhanahu wa taala tetap ngadugikeun udkhulul jannata bi rahmati. Masuklah surga karena rahmat. Dan hamba tersebut kekeh ingin masuk surga dengan amalannya. Maka dibandingkan antara nikmat Allah yang dipaparin ka eta jalmi dengan ibadah yang dia lakukan, nikmat sabelah panona ternyata langkung agung tibatan ibadah yang dilakukan puluhan tahun. Hartosna para warga rahimahumullah antawis nikmat Allah Subhanahu wa taala sareng
ibadah anu dilakukan ku urang sadayana teu sabanding langkung agung kene nikmat Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Sakumaha upami dibandingkeun antara musibah anu dilungsurkeun ka urang sareng dosa maksiat anu urang dilakukeun langkung agung keneh maksiat urang, langkung agung keneh dosa urang. Sehingga saageung-ageungna musibah anu dilungsurkeun ku Allah ayeuna khususna pandemi anu menimpa urang sadayana tetap terbiasa dibandingkeun sareng dosa maksiat anu dilakukeun ku urang sadayana. Ya. Maka para warga rahimahumullah ya, kantos ya, anu diminta urang sadayana dina kahirupan ieu nyaeta meminta rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu upaya nyaeta urang dianjurkeun dina setiap kesempatan, dina setiap aktivitas urang memulai dengan lafaz al-basmalah, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Dina salah satu hadis disebutkan upami hiji kegiatan, hiji aktivitas tidak dimulai dengan bismillah, tidak dimulai dengan bacaan bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta, maka amalan tersebut terputus. Maksudnya terputus tina naon? Terputus tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka para wargi rahimahumullah, upami urang dikaji lafaz basmalah bismillahirrahmanirrahim, ia mengandung 3 asmaul husna, 3 nama Allah Subhanahu wa taala anu mulia, nyaeta Allah, lafzul jalalah Allah, dan Ar-Rahman sareng Ar-Rahim. Tantas penyebutan nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim ia bukan sekedar sesuatu anu teu disengaja, bukan sesuatu anu teu aya hikmahna. Tantas penyebutan Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim ia tantas aya hikmahna, aya pelajaran kami urang sadaya. Nah, para wargi rahimahumullah, lafaz anu kahiji tantos lafaz asmaul husna anu kahiji nyaeta lafaz Allah. Lafaz nama anu teu aya anu agung, nama anu teu aya bandinganana, anu ngagambarkeun keagungan dan juga kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Lafaz anu salajengna nyaeta Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Upami diterjemahkan ke urang sadayana biasanya dengan ungkapan Maha Pengasih dan Penyayang. Namun para warga sadayana rahimahumullah, secara arti salahna teu aya bentenna antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Hartos nama sami wae. Namun para ulama mengkaji makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim ieu ternyata ngagaduhan makna anu benten. Nah, para wali rahimahumullah, disebutkan bahwa Ar-Rahman ismullah ta'ala yadullu ala annahu sahibur rahmah wasi'ah syamilah yashmulul khalqu jami'an bima fihim al-kafir
wa huwa subhanahu yaghdaqu rahmatahu wa yansyuruha ala ibadihi jami'an. Lafaz Ar-Rahman mengandung makna bahwa Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan atanapi shahibur rahmat, pemilik rahmat, wasi'an syamilah, pemilik rahmat anu luas dan juga sempurna. Jadi rahmat mengandung makna bahwa Allah Subhanahu wa taala shahibur rahmat, pemilik kasih sayang, pemilik rahmat, wasi'an syamilah, yang luas dan juga sempurna. Tashmulul khalqu jami'an, mencakup semua makhluknya. Bima fihim al-kafir, termasuk juga rahmat yang Allah berikan kepada orang-orang kafir. Jantan Allah Subhanahu wa taala tidak secara khusus memberikan rahmat itu kepada orang yang beriman saja, tetapi juga Allah menurunkan rahmat tersebut kepada orang-orang kafir, termasuk kepada hewan dan binatang buas. Karena Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat Ar-Rahman. War-Rahim, sedangkan nama Ar-Rahim yuradu bihi anna Allah azza wa jalla shahibur rahmah al-khassah bil mu'minin. Sedangkan nama Ar-Rahim ia mengandung makna bahwa Allah Subhanahu wa taala pemilik kasih sayang, pemilik rahmat khusus bagi orang-orang yang beriman. Jantan upami rahman mengandung makna bahwa Allah memiliki pemilik kasih sayang umum kepada semua makhluknya, dan Ar-Rahim Allah Subhanahu wa taala pemilik kasih sayang khusus bagi orang-orang yang beriman. Maka para wali rahimahumullah, seartina Al-Quran ketika menyebutkan lafaz Ghafur pasti tungtung nate Rahim, Ghafurur Rahim. Ya. Gunawan Ghafurur Rahman, karena Ghafur Maha Pengampun, tangtos anu diampuni bukan semua makhluk tapi orang-orang yang beriman saja. Yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang beriman, sehingga Ghafurur Rahim, Maha Pengampun dan juga Maha Pemberi rahmat kepada orang-orang yang beriman. Ya. Para wali rahimakumullah, oke, disebutkan di ayat tulisannya wa kana bil mu'minina rahima di Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 43. Surat Al-Ahzab ayat 43, wa kana bil mu'minina rahima, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pemberi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Nah, Maha Pemberi rahmat ini dia digambarkan dengan rahimah, bukan rahmana. Ya. Bukan lafaz rahman tapi lafaz rahim. Ya. Karena itu khusus bagi orang-orang yang beriman. Nah, para wargi sadayana rahimakumullah, naon bentengna antara rahmat yang Allah berikan kepada semua makhluk dengan rahmat yang Allah berikan khusus bagi orang-orang yang beriman. Dina salah sawios hadis riwayat Imam Bukhari Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sebatkeun dina Sahih Bukhari dan Muslim. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna lillahi mi'ata rahmatin. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala memiliki 100 rahmat. Allah mengadakan 100 rahmat. Anzala minha rahmatan wahidatan
bainal jinni wal insi, dan Allah menurunkan satu rahmat, ya, rahmatan wahidatan, ngan hiji Allah Subhanahu wa taala turunkeun bainal jinni wal insi wal bahaim wal wuham, diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala jang saha, jang bainal jinni wal insi, jin manusia, wal bahaim wal wuham, ya, bagi hewan, wal wuham ternyata juga bagi binatang buas, ya. Jadi hewan ternak dan juga binatang buas. Fabiha yata'atafuna wa biha yatarahamuna wa biha atafun al-wahsyu ala waladiha. Dengan satu rahmat tersebut mereka saling berkasih sayang, ya. Dengan satu rahmat Allah Subhanahu wa taala, ya, manusia memiliki sifat kasih sayang. Hewan juga memiliki sifat kasih sayang, termasuk jin juga memiliki sifat kasih sayang, ya. Saling berkasih sayang antar mereka sesama, ya. Wa biha ta'attuful wahsyu ala waladiha. Karena rahmat itulah binatang buas dia juga memiliki sifat kasih sayang terhadap anaknya, termasuk sifat kasih sayang terhadap sesama jenis mereka sendiri. Upami urang ditinggal para wargi sallallahu, ya, upami dicontohkeun panginten salah sawios binatang anu termasuk binatang buas naon, singa, singa harimau. Anu namina singa tantos, ya, mereka, ya, karena rahmat Allah Subhanahu wa taala mereka memiliki sifat kasih sayang terhadap anak. Sakumaha laparna oge moal aya singa anu ngadahar anakna, budakna, ya, anakna. Sakumaha laparna oge moal aya singa anu ngadahar naon babaturana sesama singa. Nah, itulah salah satu bentuk rahmat, hiji rahmat anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ieu untuk jin, manusia dan juga binatang, termasuk binatang buas. Nah, maka para wargi sallallahu, ya, termasuk itu juga diturunkan kepada orang-orang, kepada manusia, ya, orang-orang yang beriman dan juga orang-orang kafir. Tapi upami dibandingkan para wargi sallallahu, ayeuna antara sifat Rahman dan Rahimna, sifat kasih sayangna binatang, ieu tantos janten hiji pelajaran kangge urang sadaya. Ternyata, ya, upami dibandingkan sifat kasih sayang yang dimiliki binatang dengan kasih sayang yang dimiliki manusia, yang juga Allah berikan nikmat akal, ia ternyata lebih besar kasih sayang binatang terhadap sesama mereka dibandingkan dengan manusia. Para warga rahimahumullah, ya, komodai dina akhir ayeuna, ya, anu disebat Rasulullah SAW sebagai akhir zaman, ya. Banyak orang-orang ayeuna seueur jalmi anu naon miceun budakna, miceun anakna anu dilahirkeun, ya, tapi ternyata diabaikan bahkan dipiceun. Termasuk sebaliknya, ya, anak oge anu durhaka ka orang tuana. Eta secara khusus, secara umumnya tantos terhadap sesama juga ternyata manusia, ya, leungit rasa kasih sayang, rasa rahmatna, ya, terhadap sesama. Nah, sehingga para warga sallallahu, ya,
Ieu kedajan dan pelajaran kami urang sadaya ternyata rahmat kasih sayang Allah anu diberikan kepada urang sadaya ternyata belum dimanfaatkan semaksimal mungkin oleh manusia. Buktinya ternyata binatang mereka lebih memiliki sifat kasih sayang terhadap sesama dibandingkan manusia. Wa akhbarallahu tis'atan wa tis'ina rahmatan, dan Allah Subhanahu wa taala mengakhirkan 88 rahmat ya, yarhamu biha ibadahu yaumal qiyamah, anu ieu mah dipasungkeun khusus untuk hambanya orang-orang yang beriman yaumal qiyamah, jadi hari akhir. Para warga sadaya rahimakumullah, maka ternyata upami dibandingkan antara rahmat Allah anu dilungsurkeun di alam dunia ieu sareng rahmat anu dilungsurkeun di akhirat, perbandinganna hiji berbanding 81. Maka apa yang Allah berikan di dunia secara umum tantos belum seberapa dibandingkan sareng pemberian Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Nah, sehingga para warga rahimakumullah ya, rahmat Allah Subhanahu wa taala ya tantos janten bagian dina nikmat Allah anu dilungsurkeun ka urang sadaya. Nikmat Allah Subhanahu wa taala anu dipasihkeun urang sadayana ya secara umum, secara khususna tantos ka jalmi-jalmi anu iman. Salajengna para wargi rahimakumullah ya, lafaz bismillah tadi, lafaz al-basmalah bismillahirrahmanirrahim anu mangrupikeun hiji ucapan, hiji ungkapan anu sarana yang Allah berikan untuk menurunkan rahmatna dalam setiap aktivitas, dalam setiap kegiatan. Ternyata ngagaduhan beberapa rahasia, mengandung beberapa rahasia, mengandung beberapa pelajaran anu luar biasa agung. Salah sauyosna para wargi rahimakumullah, lafaz al-basmalah ya iftatahallahu subhanahu wa ta'ala afdalul kitab biha wa huwa al-Qur'anul Karim, bahwa Allah Subhanahu wa taala memulai ya, dengan lafaz basmalah, kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu Al-Qur'an. Al-Quran dimulai dengan lafaz al-basmalah bismillahirrahmanirrahim. Kalaupun ya terjadi akan nabi seueur aya beberapa pendapat anu nyebatkeun tentang apakah bismillah dina surat Al-Fatihah ieu teh mangrupikeun bagian tina ayat Al-Qur'an atawa henteu. Nah ieu janten perbedaan di kalangan para ulama. Para ulama berbeda pendapat dina penyebutan lafaz al-basmalah dina awal surat Al-Fatihah. Aya menyebat bahwa eta teh mangrupikeun bagian dina surat Al-Fatihah, aya menyebat oge eta bukan bagian dari surat Al-Fatihah. Tapi secara umum mereka sepakat bahwa setiap membaca surat Al-Fatihah ya harus didahului dengan lafaz basmalah. Kalaupun dina salat sebagian ulama aya anu kedah dijaharkeun, dibacakan dengan keras, aya oge anu disebatkeun anu pendapat ya cukup sir ya,
eta kedah tarik-tarik maca bismillahna aya oge anu nyebat cukup dibaca dina lebet hate, dibaca dina jero hate. Tapi sadayana sepakat bahwa ia kedah dibaca. Bagaimanapun caranya, baik itu secara jahar ditarikkan atau nabi sir dilautkan atau nabi dibaca dina jero hate. Sadayana sepakat bahwa Bismillahirrahmanirrahim dina awal surat Al-Fatihah kedah dibaca. Eta anu kahiji. Tapi para ulama sepakat ya bahwa salah satu lafaz bismillah yang merupakan bagian dari ayat Al-Qur'an nya eta anu disebutkeun dina surat An-Naml. Ya. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Eta mah sepakat sadayana lafaz bismillahirrahmanirrahim mangrupikeun bagian dina ayat Al-Qur'an dina surat An-Naml. Nah, adapun lafaz bismillah dina setiap awal surat ya, dina setiap awal surat para ulama sepakat ini bukan bagian dari ayat Al-Qur'an. Ya. Pertama sanes bagian dina ayat Al-Qur'an tapi tantos pemisah antara satu surat dengan surat yang lainnya. Ya. Maka diperbolehkan kenging upami maca surat ya, maca surat akhir surat sareng awal surat selanjutnya disambungkan tanpa membaca bismillah terlebih dahulu. Eta diperbolehkan sapertos kitu karena itu bukan bagian dari surat tersebut ya. Tapi tantos ya adabna dalam setiap membaca Al-Qur'an mau di awal surat maka terlebih dahulu dimulai dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Adabna seperti itu. Janten eta mah termasuk lebetna karena adab bukan hukum ya. Hukum nama boleh untuk tidak dibaca seperti itu. Salajengna para wargi rahimakumullah anu kadua disebutkan fi qauliha sitrun lil awrati an nadharil jin. Dalam ungkapan bismillahirrahmanirrahim dia sitrun lil awrat ya, mengrupikeun penghalang aurat urang sadayana dari pandangan al-jin, dari pandangan jin. Ya. Sakumaha disebutkan dina salah salios hadis ya, anu diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi ya, dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Satru ma baina a'yunil jin wa awrati bani Adam idza dakhala ahadukum al-khala ay yaqula bismillahirrahmanirrahim." Penghalang antara pandangan jin dan aurat bani Adam idza dakhala al-khala, ketika masuk ke kamar mandi ya, ay yaqula bismillahirrahmanirrahim, maka dia mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Jadi lafaz bismillah teh janten penghalang antara pandangan jin dan juga aurat manusia. Ya. Karena tantos para wargi rahimahumullah ya, anu namina jin kan bisa melihat manusia sedangkan manusia tidak bisa melihat jin. Termasuk jin bisa melihat aurat manusia. Ya. Ketika ya tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tantos kan aya beberapa beberapa hal anu urang kedah muka anggoan urang sadayana menuju ibak sanes kantoran.
Nah, maka untuk menghalangi pandangan jin terhadap aurat kita, yaitu dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna para warga rahimahumullah, tajibu al-basmalah 'alal muslim idza arada adzab. Ya, wajib bagi seorang muslim ketika ingin menyembelih, ya, mencit, ya, maka dimulai dengan ucapan bismillah. Nah, itu para warga rahimahumullah, tantos eta anu ngajantenkeun, ya, anu ngajantenkeun hasil sembelihan, ya, hasil sembelihan seorang muslim janten halal, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Maka upami di sebat dina keterangan anu sanes, lafaz bismillah dina nalika mencit mah lafazna sanes bismillahirrahmanirrahim, tetapi bismillahi Allahu akbar, ya, sakumaha mencit dina Idul Adha seperti itu, ya. Salajengna para wargi rahimahumullah, ya, lafaz bismillah oge disunahkeun, ya, dimulai dalam setiap aktivitas dina perkara ibadah, baik itu dina perkara ibadah ataupun dina perkara dina hal-hal anu mubah, ya, maka dimulai dengan bismillah untuk mendatangkan tadi rahmat Allah Subhanahu wa taala, ya. Memulai dalam ibadah seperti memulai dalam sebelum wudu, sataacan mandi, tayamum, sebelum membaca Quran dan lain sebagainya dimulai dengan bismillah. Juga permulaan dalam hal-hal perkara-perkara anu mubah, kal aklu wasyarbu dan lain sebagainya, makan, minum, ya, dan lain sebagainya, termasuk wal jima, termasuk berhubungan, ya, suami istri, ya, eta oge termasuk disunahkan untuk membaca bismillah. Oke, para warga rahimahumullah, syuri'at fi kulli ahwalil insan min qiyam wa qu'ud wa aqal wa qiraatul Qur'an wa ghairuhu. Dan juga disyariatkan membaca bismillah dalam setiap aktivitas, ya, dalam setiap aktivitas manusia, ketika berdiri, duduk, makan, minum, membaca Quran dan lain sebagainya, karena eta teh mangrupikeun tantos lafaz bismillahirrahmanirrahim, ieu teh mangrupikeun lafaz anu ringan diucapkan, ya, lafaz anu ringan diucapkan tetapi mengandung khasiat atau nabi balasan dari Allah Subhanahu wa taala anu luar biasa. Nah, maka para nabi sallallahu ya, fa fiha lil insani al barakah wal hifdzu wa riayah. Maka setiap aktivitas yang dimulai dengan bismillah, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan keberkahan dan dijaga, ya, dari segala yang akan mengganggu, ya, yang akan mengganggu manusia dalam setiap aktivitas. Nah, para wali rahimahumullah, eta panginten biasa diberikan dina kesempatan enjing-enjing ieu, ya, tentang salah sawios bentuk dina nikmat Allah Subhanahu wa taala, eta rahmat. Anu rahmat eta teh mangrupikeun bagian dina naon bentuk nikmat Allah, kasih sayang Allah ka urang sadayana.
dan untuk menggapai rahmat Allah tersebut salah satunya yaitu dengan memulai segala aktivitas orang sadayana dengan membaca al-basmalah bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan biasa didawamkan ke orang sadayana di setiap aktivitas sehingga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menguruskan rahmat, barokah dan penjagaan akan orang sadayana. Amin. Hadirin hari pangasa rahimahumullah. Sakali deui terakhir nyebut jamaah sadayana ya di masa pandemi ayeuna kantos anu luar biasa mewabahna ternyata sakali deui masuk awal tahun teh bukan sanes ngurangan tapi ternyata malah tambah ya sehingga secara pribadi simkuring anu bikin himbauan ka jamaah sadayana untuk senantiasa menjaga aktivitas, menjaga kesehatan orang sadayana ya karena tanpas orang yakin bahwa maut memang pikir takdir Allah tapi orang sadayana tetap ada mengambil asbab ya kedah mencegah karena bakal orang sadayana untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala dirasa tak akan cukup bakal orang sadayana untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala sehingga ya orang jaga kesehatan orang di nararaga supaya orang tiasa langkung seerdeui ibadah Allah Subhanahu wa taala insyaallah ya eta mangingkan geus dumikeun sakali deui hapunten makasuhun kana sadaya kalopatan kekhilafan mudah-mudahan orang sadayana dijaga kesehatan orang Allah Subhanahu wa taala amin. Orang sami-sami pungkas pangaosan dina injing ieu sami-sami maos lafaz alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin